أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا الله يا رب العالمين. Khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Zainal Abidin Al-Bukhari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Ahmad Mahmud Basir Batang Qaddasallahu sirrahum Al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga sarenggeula tina infisipati. Infisipati wal makharijit tafaf harfani fal mislaihi fihi ma'ahab lamun sami sifat sarangan roda dua huruf idgomi sengka sebatna idgomu kulisati min kod wajabah filisri kakauli. Sifatna etapa sebatna
taqaribin awya kuna tafaqo bimahrojin dunasipati hukiko mutaqaribin etan mupakatna dinamarotesami dinasipatna ilmutajani saini summa insakan awalu kulli fasogiro samian mutajani sen etan uka masurna lamun paenu awal sogir ngarana awurikal harfani fikulli papul kulun kabirun wafa madhu bil musul atawa huruf nudu wadi barisan hitung kabir anjen kudung arti pisan huruku kol kolatin hom satun atas insuki nafi gud hujadin kot sabat huruk kol kolat eri masa dayana sulku jadin sarasum pun tetapna kismani polkolastum subro kubro sani mahi wafin suna subro subro kubro wangola teka bagina kubro dina wakoka ayah anana wabena mahpolkolastum subina wa iya kun fi wafin kana abiyana kita berumpai buruk nulima malalamun wakoka cidane dogna wafahimil lama minalat billahi anfatilau humin kawamillahi kandel penyelang nampan Allahumun memena jabar tawa PS Alhamdulillah contohna Alhamdulillahi Mimbahi kasinahu Kulillahi Ibis senang lapar Allahun memena Bijayakun lapar Kulillah contohna Oh, ini merugi kadinya ya. So, kepayuna teh kantun naonan itu teh Ro, enggak, sarang Warok kena sinasari ro atama tudun auduha ku auduha salian tidak makan dengan baik jabat tawa PS contoh kasih saya roa idama kusiro sekenas ipis kerolamun jeher barisna nyakitu munsukun asanu maena ilang takum mingkoblu harfis disikla aukana dilkasrotu laisa usila angin roh barisna jeher yang hadapan huruf istilah no Bismillahirrahmanirrahim. Pangpayon nate lapat naon tadi wa masiwa sarangkalan memiti wa masiwa contoh masih saya
Bismillahirrahmanirrahim. Dina masalah huruf ro, ya, dina huruf hijaiyah teh nusok ayat tafkhim sareng tarkik teh dina dua huruf, ya, anu masyhurna. Hiji dina huruf lam, dua dina huruf ro. Makana sok aya lam tafkhim lam tarkik. Sapertoskeun kamari, lam nu aya dina lafad Allah aya nu tafkhim aya nu tarkik. Ciri dasarna anu tafkhim mah tungtungna teh ditarikana o Allah, henteu Allah, padahal lam mah patah naon? Patah la, lam jabar la, tara lam jabar lo. Ngan didinya kulantaran tafkhim lafad Allah barisa memehna patah atawa doma, maka lamna tafkhim abdallah abdullah sanes abdallah abdullah. Kajaba lamun geus jadi ngaran di palemuran Haji Abdullah, nya eta mah benten carita, ya. Nu kadua, ya, dina lam ge aya nu tarkik, nyaeta nu biasa anu dina lafad Allah atawa di luar lafad Allah oge sami. Lamun dina lafad Allah, lam samemehna dikasrohkeun, samemeh lam lafad Allah dikasrohkeun. Bismillah atanapi la wala wala ala, nah, eta mah sapertoskeun dina Al-Kafirun. La a'budu ma ta'budun wala antum, tarakieu lo a'budu ma ta'budun walo antum, tara sabab lamna kumaha tarki. Dina ro oge sami, aya ro tafkhim aya ro tarki, bahkan dina ro mah aya nu kenging dua wajah. Dua wajah teh tiasa tafkhim tiasa tarki. Dina huruf ro, tingali teh, aya nu tafkhim aya nu tarki, ya, tafkhim tarki. Samemeh aya nu dua wajah. Ari ro tafkhim sareng ro tarki pada dasarna sami sareng lam. Lamun tafkhim ditarik kana naon? Kana o. Lamun tarki ditarik kana a. Contoh. Ro dipatahkeun kumaha macana? Ro. Berarti ieu teh keur tafkhim keur tarki. Keur Gazaroza, berarti ro ieu keur tafkhim keur tarkik. Keur tafkhim sabab tungtungna naon? Oh. Lamun tarkik mah tungtungna bakal kumaha? A. Kumaha berarti macana? Ra. Ngan can pernah nguping nya di urang mah ro jabara anger we ro mah jabar jabar ro. Berarti ari lama bedana sareng ro teh biasana secara dasarna teh lama tarkik lam jabar la sanajan aya nu lo. Ari ro mah dina biasana dibacana teh tos tafkhim ro patah ro ro jabar ro, tara aya ro jabar ra sanes tara aya ngan urang tara nguping, tara ngadangu, dadina buktos nama ayah. Tak, maka secara umum bahwa roh tafkhim mah ditarikana o, roh tarkik mah ditarikana a. Tapi kulantaran dina imam hapas mah teu aya roh tarkik anu ditarikana a, ya, ya supaya kahartos heula, kunaon urang tara nguping ra, ya. Sabab dina imam hapas mah ro anu nuju dipatahkeun teu aya nu ditarkikeun. Ya, ieu sebagai contoh heula bahwa aya ro anu dipatahkeun tapi tarki. Sapertoskeun wabil akhirati.
Renang kayo ito natin? Hum yukinun wabil akhirati. Ro dipatahkan bari dibacana tab khim. Tara aya anu maca ra ngan saur sapali ulama kiraat sab'a buktosna imam waros tiap-tiap aya huruf ro anu samemehna dikasrohkeun maka ro na jadi tarkik kulantaran tarkik ditarikna kana naon kana a berarti macana teh khirati sanes khiroti tapi khirati macana teh wabila khirati wabil a alif lam yunan hamzah naklu ari naklu teh mindahkeun baris macana janten wabila khirati ro na tarki kulantaran dina imam hapas mah tarangupin ra maka arti tabhim sareng tarkik teh disesuaikeun saur ti payun ari tarkik mah kumaha nyengir nya jadi teu nama teu aya eta teh tarkik mah kumaha nyengir ari tabhim mah henteu nyengir henteu nyengir berarti kumaha teu nyengir teh walong mah jeung nutup lalawananna nya tos kitu eta engke wang contohan tah ayeuna kulantaran tabhim sareng tarkik anu dibahasna teh dina imam hafas maka lebet we kana qaidah pertama kulantaran qaidah nu kahiji bahasana wa masiu naon tadi teh wa masi wal harfa naon wa masi wa harfa oh entah kulantaran langsung dinaonkeun dikecualikeun maka nu dibahasna kudu nu tarkik heula dina qaidah waroki kiro ngajerok heula ka hanap iza makusirot kaza ka ba'dal kasri haisu hartosna teh kumaha lipiskeun rolamun jr barisna nyari tumun sukun asal waroki kiroa iza makusiron wang dihartosan hela waroki sareng kudu narkikeun anjen ar bari ditinggal ya seretana nanya waroki ki sareng kudu narkikeun anjen ar roa kana huruf ro kumaha ditarkikeun teh hiji iza makusiron iza makusiron dimana-mana ro na dikasrohkeun hiji tah ro anu tarkik teh di mana-mana dikasrohkeun sapertoskeun kumaha ro dikasrohkeun teh jadinya mah aya contohna teu ieu we ngadamel farihin ri farihin atawa naon deui ro anu dikasrohkeun teh manawi aya nu emut murid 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 teh basa arabnya murid fa'alul lima yurid atanapi lapan yurid ya. Kulantaran roh dikasrohkeun maka macana teh tarkik ari tarkik teh cik orang menyengir yurid yurid rid ntegir yurid tapi yurid rid maksudnya ngir teh iana terbuka kagigirnya farihin fa'alul lima yurid yuri ri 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 eta tarkik nah, nu kahiji waroki kiroa teh iza makusirot ari iza makusirot teh dimana-mana huruf ro na dikasrohkeun farihin yurid nah, eta nu kahiji nya nu kadua kazaka ari kazaka teh hartosna teh nyakitu deui eta huruf ro teh kudu ditarkikeun ba'dal kasri haisu sakanat atawa di dinya mah bahasana teh naon sukinat nya nomor kadua ro anu kudu ditarkikeun teh kazaka ba'dal kasri ro na
kudu sabada kasroh. Huruf rona kudu sabada kasroh. Hai sukinan sakira-kira eta rote disukunkan. Lempengkan cek orang mah roh sukun sabada kasroh. Alah penyanting. Sapertikan lapad fir auna. Atanapi mir yatin. Lempengkan lah. Saur biye kataka nyakitu dei roh tekudu ditarkikan. Bakdal kasri hiji di mana-mana roh nateh tumiba sabada baris kasro. Hai susukinat sakira-kira etak roh nateh disukunkan. Lamun dilempengkan mah roh sukun bakda kasro. Di mana-mana ayah roh anu disukunkan barisa memeh nadi kasrohkan. Maka roh na tarkik sapertosken lapat. Fir'aun, fir, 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 fir'aun, tekengi, fir, fir, tapi fir, fir, nyengir. Naon sababna? Sabab roh anu iya macana kudu tarki. Naon cirina tarki? Sabab roh sukun sabada kasroh dina koidahna kazaka ba'dal kasri haisu sukina. Atanapi mir yatin mir ya mir ya tekengi mir mir tapi mir ya ta jantan tina qaida waroki qiraa idza makusirat kadza ka badal kasri hai susukina te waroki qiraa idza makusirat hiji ro sukun kudu ditarkikeun lamun ro enon ro ditarkikeun lamun ro na dikasrohkeun. Tah jadi nu kahiji mah qaidahna teh waroki qiraa idza makusirat tarkikeun ro lamun ro na dikasrohkeun. Nu kadua kaza ka ba'dal kasri haitsu sukinat di mana-mana aya ro sukun tumi ba sabada baris kasro. Nah, jadi hiji ro dikasrohkeun. Nu kadua ro sukun ba'da kasro. Nah, jadi nu tarkik teh dua eusina teh nya. Hiji di mana-mana ro na teh dikasrohkeun. Nomor kadua di mana-mana ro sukun sabada kasro. Ro sukun sabada kasro. Aya nu nambahan engke di payun atawa baladna kasro. Sapertos kenaun baladna kasro teh? Iya, ya. Contoh. Khairun. Khairun. Di dia ayat roh bari dikumahkan. Didomahkan. Ngan lamun khairun diwakobkan. Maka ia nu asal latanwin domah terjadi kumaha. Jadi sukun. Di dia ayat roh sukun samemeh nanawan. Iya. Iya. Samemeh nasukun. Roh sukun samemeh na iya. Ari iya te balad nanawan. Balad kasrohnya iya teh baladna kasroh atuh kaya-kaya iya ro sukun teh sabada kasroh maka macana khoir tarkiknya khoir tekengi khoir khoir tapi khoir innallaha ala kulli syai'in qadir tekengi qadir. Nah, tapi qadir sabab ro sukun da diwakokeun samemehna aya huruf naon? Iya ari iya teh baladna kas kasroh atuh kaya-kaya ieu ro sukun teh sabada kasroh sanajan ro sukuna sukuna anyar oge dina kasrohna baladna nu aya mah tapi samewae nya iya gaganti tina kasroh. Ro anu disukunkeun padahal tadi nama diharkatan ngan gara-gara diwakobkeun jadi sukun. Jadi macana tetap tarkik khoir, qadir. Nah, eta ro anu tarkik. Jadi secara garis ageung nama tarkik teh dua. Hiji ro dikasrohkeun
nomor kedua ro sukun samemehna kasro. Salajengna ngajelo kaluhur janten maksatina waroki kiroa idama kusirot kata kabadal kasri hai susukina teh ko idah nyariosken ro tarki. Ko idah nyariosken ro tarki. Kumaha lamun salianti ieu anu dua, salianti nu dua teh naon? Salianti ro anu dikasrohkeun jeung salianti ro sukun sabada kasroh, maka wa masiwa ha to akama autupta salianti ro anu tarki, maka kumahakeun wae tafhimkeun bae. Nah, jadi salianti ro tarki maka tafhimkeun bae. Nah, jadi lamun tadi nu luhur heula salianti tarki mah tafhimkeun bae, sedengkeun tarkikna ge urang can apal nu mana. Nah, mantak nu dibahasna teh tarkik heula da di dinyabet atawa qaidah nu kahiji teh salianti tarkik mah tafhimkeun bae, sedengkeun tarkikna ge acan. Jadi urang teu terangnya, maka bahas heula tarkikna tah engke anu salianti tarkik macana kantun tafhimkeun. Kumaha salianti tarkik teh? Tah salianti tarkik teh lamun tadi nomor kahiji tarkik teh ro dikasrohkeun, berarti salianti kasroh mah ro na teh jadi tafhim. Berarti salianti kasroh teh naon? Patah sareng domah. Lamun ro dipatahkeun sapertikeun robana. Lamun ro didomahkeun sapertikeun ruba. Salianti tarkik mah tafhimkeun bae, hiji kulantaran nu tarkik mah rona dikasrohkeun, maka salianti kasroh tegesna ro dipatahkeun jeung didomahkeun macana teh kudu kumaha? Tafhim salianti tarkik mah tafhimkeun bae, tanya rek dipatahkeun atawa didomahkeun sapertikeun mun dipatahkeun robana ro atawa mun didomahkeun ruba atawa naon we conto seueurnya ro sareng ru ieu mah ditafhimkeun henteu kieu rob ru ru barina ge hese nya ro ru ieu mah ditafhimkeun. Nah, jadi mafhum atau ulah mafhumnya bisa teka harti naonnya lalawanan tina anu tarki di dieu teh dikasrohkeun, berarti lalawananna teh dua, hiji dipatahkeun dua didomahkeun, sabab baris teh tilu eusina, patah kasroh domah. Atuh salianti kasroh mah pasti naon? Patah sareng domah. Salianti anu tarkik buktina kasroh, maka patah sareng domah ieu mah kumaha? Tafhim. Nah, berarti nu tafhim teh eusina teh ro dipatahkeun atanapi ro didomahkeun. Nah, berarti lalawananna teh geus jadi dua. Tuluy nu kadua salianti tarkik. Tadi dina tarkik teh aya ro sukun sabada kas ro. Berarti lamun kebalikanana aya ro sukun sabada patah atawa ro sukun sabada domah, eta mah macana kumaha? Tafhim ro sukun sabada patah sapertoskeun arsalna wa ma arsalna ya. Atawa sabada domah tinggal ganti ursilna. Nah, arsalna sareng ursilna duanana ro sukun nu hiji sabada patah nu hiji sabada domah ieu mah macana kumaha? Tafhim, sabab tadi dina tarkik mah ro sukun sabada naon?
kasroh salianti nu tarkik teges nama salianti roh sukun bada kasroh berarti esina teh roh sukun bada patah sareng roh sukun sabada doma sabada patah sapertosken arsalna sabada doma ursilna ta ieu nu opat macana teh ditap hinkeun robbana rubba arsalna ursilna ta ieu sadayana macana ditap hinkeun sesuai sareng kaidah salianti tarkik mah tapkhimkeun bae naon ka ieu teh jabar tawa ps ta jabar tawa ps sieuna teh dua nya jabar tawa ps contoan sing sae ai hiji deui jabar tawa ps contoan sing sae maksud jabar ps teh hiji roh sukun naon roh anu dijabarkeun dua roh anu di ps keun tuluy tilu roh sukun sabada jabar sareng roh sukun sabada ps jabar tawa ps lamun ditunjuk kabeh mah jabar tawa ps contoan sing sae dirinya naon caratanana contonanya contoan sing sae jadi nitah dicontoan nya ta ieu contona teh di antawisna robbana sareng rubba eta teh lalawanan dina roh nu dikasrohkeun lalawanan nu kahiji lalawanan nu kadua arsalna sareng ursilna jadi kaidah anu kahiji anu wa masiwaha eta teh kaidah roh kumaha tafhim anu hanapeunana warokiki ro'a idza makusirat eta mah kaidah tarkik nya ta cok kirian heula wa masiwaha eta mah kaidah tafhim warokiki ro'a eta mah kaidah tarkik tos tos aya dina judulna tawa aya oh tos ari aya mah tos ari tos aya mah salajengna ilam tak ilam yakun didinya mah ilam yakun ilam yakun min qablu har istila au kana til kasratu laisat usila dina kitab nama bahasa nate kieu ilam takun min qablu harfisti la au kana til kasratu laisat asla tapi di dieu mah ilam yakun min qablu harfin isti harfil istila au kana til kasratu laisat usila oh bari tinggal isratanana wang hartosan heula ilam ta saur tadi kan eta teh sambungan kaluhurnya warokiki sareng kudu narkikeun anjeun arroa kana huruf ro idza makusirat di mana-mana ro teh dikas rohkeun kadaka nya kitu deui kudu ditarkikeun itu ro badal kasri lamun eta ro teh tumi basa bada kasroh hai susukinat sakira-kira eta ro teh disukunkeun berarti eta keur nyarioskeun naon keur nyarioskeun tarki kapayuna ilam yakun min qablu harfil istila tarkik sote ilam yakun lamun mah teu bukti itu ro teh ba'da harfi non min qablu harfil istila samemeh eta ro teh aya huruf istila berarti tarkik sote lamun ro sukun samemehna sanes huruf istila nya
Maksudna kieu? Kan ieu teh nuju nyarioskeun roh sukun. Fir'auna. Saur tadi di mana-mana aya roh sukun bari samemehna dikasrohkeun maka roh sukunna teh kumaha? Tarki nya. Tah, tarki. Tuluy we disusul ilam yakun tarki sote lamun teama sabah dah huruf ro nate sanes huruf istila. Berarti orang kedah teranggalah huruf istila. Ari huruf istila te sadayana ayat 7 anu dikumpulkan dina lapat huso dog tingkit. Kantos nguping te? Ente, asrat. Huruf istila te hiji ho, dua son, tilu don, opat jin, lima to, genap kok, tujuh zo. Huso do tin kil. Tak iya teh huruf istilahnya. Istilah. Ho, sod, dot, gin, to, kop, lo. Tujuh. Lamun disusunkan mah sod, dot, to, lo, opat, ya, ngejajar, tului, ho, gin, kop. Ngan kulantaran dikumpulkan dina huso, dobtin, kit, maka nyerat nanti sapertoskan kia. Lamun di barisan mah huso, dog tin kil ho sod bo rin to kop zo zo ho buraman kho sod dod win to op zo ya kho sod do go to o zo pokona mah tiap-tiap huruf lamun di barisan teh tungtungna digusur kana o nya abata saja ha kho dadaroza sasa so bo, to, do, a, go, fa, ko. Nah, tungtungnya teh o. Ya. Terus. Oh, tinggal ini kepayuan. Sahelaanan ari istila teh sumber tafkim. Ya. Biasana anu istila teh tafkim. Biasana. Wihandai. Saur tadi teh di mana-mana roh sukun sabada kasroh teh maka roh nate kumaha tarki. Tah. Ilam yakun roh sukun sabada kasroh dibaca tarkik sote lamun dipanjangkeun mah nya tarkik sote lamun teama satuluyna atawa sabadana teu aya huruf istila. Dalamun roh sukun kapayuna aya huruf istila mah maka cara macana teh sabalikna. Pihan deui. Roh sukun sabada kasroh teh tarki. Lamun kapayuna sanes huruf istila. Di dieu sabada roh naon? Ain, ari ain istilah sanes. Sanes sabab teu aya dina ho, so, dot, jin, to, kok, zo. Ngan peda lamun teama sabada ro sukun teh kapayuna aya huruf istilah sapertoskeun labil mir sod dina juz amah. Inna robbaka labil mirsad
di dieu aya ro anu disukunkeun. Katingali teu? Labil mirsad. Aya ro anu disukunkeun bari samemehna dikasrohkeun. Ceuk tadi mah lamun aya ro sukun bari samemehna kasroh teh kumaha? Tarkib nya. Ro sukun sabada kasroh macana teh tarkib sabab aya kaza ka ba'dal kasri haitsu sakanan. Ngan peda tarkib soteh lamun kapayuna sanes huruf istila. Atuh lamun kapayuna aya huruf istila mah di dieu mah naon hurufna ye? Aya huruf sod ari sod huruf istila sanes istila sabab aya ye sod. Atuh lamun kapayuna aya huruf istila mah maka hukumna teh sabalikna. Sabalikna. Ari sabalikna tarkib naon? Tafkhim. Sabalikna tarkib mah tafkhim. Atuh lamun aya ro sukun bari samemehna dikasrohkeun ngan kapayuna aya huruf naon? Istila mah maka ieu ro sukun teh macana tafkhim. Simpen heula lamun di dinya aya dina judul ro kenging dua wajah nya, simpen heula. Nah. Saur tadi di mana-mana ro sukun sabada kasroh teh macana teh tarkib. Penting nyengir. Fir ngan peda lamun ro sukun sabada kasroh bari kapayuna aya huruf istila mah maka macana teh sabalikna tarkib. Ari sabalikna tarkib naon? Tafkhim. Berarti di dieu mah ulah kumaha? Ulah nyengir. Henteu. Labil mir tapi miru sod sanes labil mir sod tapi miru sod lamun dina koidah mah contohna teh miru khosun miru godun enon irgoun eta teh satu araya dina Al-Qur'an teh contoh contohna mir khosun inan punten mirsadun irdoun kata latin tah nu di dinya mah dipilarian teh teh kapenak dina Al-Qur'an nya di antawisna nu aya dina Al-Qur'an mah inna rabbaka labil mirsad ya. Saur tadi ro sukun sabada kasroh teh tarkib ngan lamun kapayuna aya huruf istilama maka tafkhim teges nama sabalikna tarkib. Lamun ceuk urang mah tarkib sote lamun kapayuna sanes huruf istila dalamun kapayuna istila mah macana teh jadi tafkhim. Alasanana kunaon pangna jadi tafkhim? Ngali anu nitah tafkhimna teh naon? Kan di dieu teh aya ro sukun r nya r teh ro sukun ieu ro sukun aya nu nitah kasroh naon nitah tarkib buktina naon kasroh ari kasroh teh baris nya ari kasroh teh baris nya ari baris dina segi kakuatan kakuatanana teh hiji. Berarti ieu ro sukun teh aya nu nitah tarkib. Sabara urang mun kaurangkeun? Saurang. Ro sukun dititah tarkib ku saurang. Ngan di dieu teu aya nu nitah tafkhim, nitahna ngan kana naon unggul? Ngan kana tarkib unggul. Daek teu daek ieu ro teh kudu ngagugu jadi kumaha? Jadi tarkib sabab dititah tarkib sanajan ku saurang. Ari dina labil mirsad di dieu oge aya ro sukun er. Samemehna aya kasroh, ari kasroh teh nitah naon? Nitah tarkib sabara urang geusina? Saurang. Berarti ieu si ro teh geus dititah tarkib. Ngan dihareup aya nu nitah tafkhim buktina huruf naon? Huruf sod. Kunaon sod pangna nitah tafkhim sabab huruf istila.
ari huruf sanajan hiji bandinganana teh dua nya, ari harkat mah hiji teh hiji, ari huruf mah hiji teh dua. Di dieu aya nu nitah tafhim sabara urang? Dua urang. Samemehna aya nu nitah tarkib saurang ngan sabadana aya nu nitah tafhim dua urang. Mun ceuk kasarna mah geuleut ieu anu saurang lawan duaan. Saurang lawan duaan secara kagaliban nu meunang nu mana? Nu duaan. Tarkib ngalawan tafhim, nu nitah tarkib jeung nitah tafhim di dieu gareleut nya ceuk kasarna mah maka nu meunang teh nu duaan anu nitah tafhim. Atuh ro sukun sanajan samemehna sabada kasroh anu ceuk tadi mah kudu kumaha? Kudu tarkib, tapi kulantaran kapayuna aya huruf istilah anu nitah tafhim, daek teu daek ieu ro teh jadi tafhim sabab nu nitah tarkib mangan saurang, nu nitah tafhim mah dua. Jadi weh ro sukun ieu teh tafhim macana teh labil mirsad mirsad tak hartos tafhimna. Jadi pangnetafhim teh sabab tarkib eleh di dieu mah nya. Tak ieu nu dimaksud ilam yakun min qablu harfil istila. Tarkik soteh ilam yakun lamun mah henteu bukti min qablu dina samemehna itu ro atawa kapayuna nya harfil istila aya huruf istila. Dalamun aya huruf istila mah maka nu diparentahna teh sabalikna tina tarkik nyaeta naon? Tafhim, sabab di dieu tarkik keok eleh kunaon? Ku tafhim ilam yakun min qablu harfil istila hiji ta. Tos isa. Ye deui, sapotong deui. Au kanatil kasratu laisat usila. Au ari au teh hartosna teh atawa da anu ilam yakun min qablu harfil istila teh bieu macana kumaha? Tafhim da tarkibna tos eleh. Au au teh au atawa lamun atawa berarti sami jeung mana? Sami jeung tukangeunana bieu teh macana nu ieu teh kumaha? Tafhim atawa masih dibaca tafhim. Tah lamun dipanjangkeun mah au teh au kanat atawa bukti. Naon al kasrotu kasroh nate laisat usila lain asli. Nu ayeuna mah aya ro sukun. Ro sukuna sabada kasro. Kapayuna sanes huruf istila ngan pedah ieu oge tetep tafhim. Contoh irji'i ya ayyatuhan nafsul mutmainnah terus irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Aya dina talqinnya irji'i dina lafad irji'i di dieu teh aya ro sukun. Samemehna dikumahakeun? Dikasrohkeun. Sabada huruf rona huruf naon? Jim. Ari huruf jim istilah sanes. Sanes huruf istila. Berarti sami jeung Fir'aun ya. Tah tingali. Fir'auna. Fir'auna oge aya ro sukun samemehna dikasrohkeun bari kapayuna sanes huruf istila. Irji'i oge aya ro sukun samemehna dikasrohkeun kapayuna sanes huruf istila. Lamun ningali kana hukum anu tadi mah irji'i teh ro sukun kudu kumaha? Kudu tarki. Tapi kulantaran di dieu mah au kana til kasratu laisat usila, lamun disundakeun mah kasrohna sanes kasroh asal. Sanes kasroh asal. Ari Fir'aun mah kasrohna teh asal?
Maksud asal teh kumaha? Bade macana diwasolkeun, bade diwakopkeun, tetep ieu fa'te barisna kasroh asal eta. Aya kasroh anyar, nya sanes kasroh asal tapi kasroh anyar. Sapertoskeun lapan irji'i. Ieu irji'i mah kasrohna teh sanes asli. Sabab asal nama ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah sedekut mutmainnatu samemehna teh ya ayat Tuhan nafsul mutmainnatu kapayuna aya irji'i kasroh soteh lamun macana tina irji'i dalamun macana diwasolkeun mah ieu kasroh teh jadi leungit macana teh ya ayyatuhan nafsul mutmainnatur ji'i tur ji'i ieu rosukun teh jadi sabada naon. Jadi sabada domah ari domah nitah naon? Nitah tafhim. Saur tadi domah nitah tafhim atuh irji'i sanajan lamun dibaca irji'i mah rosukun teh sabada kasroh tapi kulantaran kasrohna sanes asli tapi anyar maka ieu rosukun oge sami dibacana teh tafhim. Jadi macana teh irji'i ini rutabtum sanes irji tapi irji'i irji' ilaihim dina ayat sanes tajantan maksad dina ilam yakun min qablu harfil istila' mah nu kahiji rasukun sabada kasroh tapi kapayuna aya huruf istila' eta oge kudu kumaha tafhim. Nu kadua rasukun sabada kasroh kapayuna sanes huruf istilah ngan pedah kasrohna sanes asli laisat usila sanes asli maka ieu oge rosukun kudu dibaca tafhim. Atuh qaidah ilam yakun min qablu harfil istilah au kanatil kasrotu laisat usila teh eta teh qaidah ro anu tafhim sanes anu dua wajah. Kumaha didinya majudulna anu dua wajah? Engke aya sajajar deui anu dua wajah maka hanapna ngan didinya mah teu kaserat. Nu dua wajah mah kaidahna teh wal khulfu fi firqin li kasrin yujadu wa akhfi takriron izatu saddadu. Tah saheulaanan simpulkeun heula bahwa kaidah anu pangpayuna wa masiwaha pahimi ro'a kama etama ko'idah ro'anu tafhim teras warokiki ro'a izama pusirot kada kabadal kasri haisu sukinat etama ko'idah ro'anu tarki satrasna ilam yakun min qoblu harfil isti'la aukanatil kasrotu laisat usila eta oge ko'idah ro'anu tafhim. Tafhim sami sareng nu kahiji jajaran kahiji sareng katilu tafhim anu di tengah tarki kitunya. Engke anu kenging dua wajah mah dipayun aya sajajar deui ngan didinya mah kaleresan teu kaserat kaidahna teh waroki kiroa enon wal khulfu fi firkin li kasrin yujadu terus sikapnya sunyi teh. Nah, jadi kesimpulan anaro ma ayanu tafhim, ayanu tarki, engke dipayun aya anu dua wajah tapi teu acan. Cara ngabedakeunana kumaha? Kantun titah garlut heula we kitu nya. Maksud titah garlut teh kumaha? Ieu ro teh ayanu nitah tafhim atawa teu aya? Ari nu nitah tafhim teh hiji domah, dua patah, tilu huruf is istila. Lamun aya domah, aya patah, aya huruf istila pasti eta teh nitah naon? Nitah tafhim. Ari nu nitah tarki kasroh jeung
iya, kasroh jeng iya, etama nitah tar ki. Berarti nunitah tabhima secara garis besar nasabar hiji tilu doma patah sarang huruf is tila. Nunitah tarki sabaraha dua, kasroh sarang iya. Kantun tingali bagi girenana ayah patah te ayah tarutik. Berarti iya rasukun tadi titah naon titah tabhim sanajan tina lapat tar kik gitu. Sabab rasukun samemena ayah patah jabaka harupna ayah naon iya ayah huruf istihla kopnya huruf istilahnya cana katalarnya. Jadi tarutik kedah benar-benar sabab titukang di titah tabhim tiharep oge di titah tabhim. Jadi ti ditu ti dieu nitah tabhim na nya moal garlut eta mah apur. Tos sarengeula jaos. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masiwa ha himiro akama tutemu autuftah salian ti tabhimah tabhim kembae jakarta wa pes contohan sing sae waroki kiroa idama kusirot kadaka badal kasri hai susukinat tipis kenrolamun lam yakun min qablu harfil istila au kana til kasratu laisa tusila angin robarisna jer nyang harepan huruf istila nu tuju pek regepen dibaca na eta menang dua wajah wallahu a'lam bissawab. Allahumma rahamna bil Qur'an. Allahumma